Ihtadar rohiluna eta. Bismillahirrahmanirrahim. Ihtada ar-rohiluna ilaihi. Nyuprih petunjuk ihtada atawa narima pituduh saha ar-rohiluna pirang-pirang jelema nu ini kabeh. Sairuna tegesna pirang-pirang jelema nu berangkat kabeh. Sairin bukan lelempangan sairin nu lempang hatena tapi menang petunjuk jalma anu lelempangan ilahi ka Allah. Menang petunjuk nate di anwarit tawajjuhi ku pirang-pirang cahaya tawajuh. Naon anwarut tawajuh teh ku Syekh Sarqawi dijelaskeun. Aya al anwaru tegasna pirang-pirang cahaya. Al hasilatu anu hasil minal ibadati tina ibadah. Eta teh disebutna anwarut tawajuh. Cahaya anu hasil tina ibadah. Mata geni dina asli aja. Fa'alaihi tazyinun bidhahiril jali. Misti ka urang kamu kalah kajalema anu leumpang hatena. Naon tazyinun mapaesan bidhahirihi kana dhahirna. Ameh datang naon liyanu qalbun supaya hatena cahaya. Eta teh disebutkeun nur tawajuh yang hareupeun urang ka Allah ngaliwatan mapaesan lahiriah ku pagawean ibadah. Kunaon urang teh dewe nya hareup ka Allah. Unggal aya masalah ngan gelisah. Teu dewe ka panggih Allah tina masalah. Eueuh nur tawajuh teh da. Naon sababna ngedul migawe ibadah naon ge. Aya nur tawajuh, mana nur tawajuh? Nur anu hasil tina ibadah. Mustahil aya nur, mustahil aya nur tawajuh lamun urang teu daek ibadah. Semakin banyak kita melaksanakan ibadah, maka semakin banyak pula peluang untuk cahaya tawajuh. Beuki loba urang migawe ibadah, maka bakal beuki loba peluang mendapatkan cahaya pikeun yang hareup ka Pangeran. Sok yang biasa ke jelema ngadenge adan moal cepat biasa ke ngajaran. Eta teh disebutna nur tawajuh. Geus biasa mah ngadenge adan teu moal cepat teh jangan menyesal jelema. Nah langsa bakal tumbuh dina hatena. Jelema ngabiasakeun salat duha dieureunnan duha bakal teu ngeunaheun karasana. Jelema biasa tas magrib tas subuh ngaji surah mulku, ngaji surah waqiah, geus biasa teu ngaji teu ngareunaheun. Wariyadoti jeung riyadah. Riyadah teh ngabelajar nafsu. Nyiplin riyadah. Disiplin ulah sahayang. Matak leuletik kanan mah nyiplin diri di pesantren. Beres ngaji jam 10, maksimal sare jam 11. Udan teka duga jam 2, teka duga jam 3, maksimal jam 4 masuk urang udah. Eta nyiplin ngaranna. Berjamaah subuh disiplin maksakeun jeung wiridanna. Ulangan saya mengansa ukur daftar beungeut teh bisa disangkat ke salat subuh. Disiplin paksakeun jeung ngaji waqiah. Ulah jika nu teu butuh jangan ka Pangeran. Kunaon ku Allah dijauhkeun tina rahmat Allah, urangna nu ngajauhan kana rahmat Allah. Ya sing paham nalika urang wegah ngalaksanakeun ibadah, alamat urang keur ditulung ku Allah. Era rezeki ku Allah diantiran, ari urang mah wegah ngadeukeutan Pangeran, istidraj ya karana.
Naon ari kana ulin haripet, kana ulin jag-jagbet, kana ibadah leungit gairah. Aya masalah di diri urangnya. Kunaon dihudangkeun salat make jeung hese nyaring, tapi dihudangkeun titah dahar ningan gurinya. Memeh datang ge ngahudangkeun geus ngajelok. Dahar. Dihudangkeun sina salat teu hudang-hudang. Jelema nu geus disiplin, eueuh geus lila cicing, bising anyar datang oge gitu, ngaranna disiplin. Ieu mah boro-boro anyar datang, boro-boro heubeul cicing anyar, non boro-boro anyar datang heubeul cicing ge cap anger dina adat anu goreng. Anjeun hirup ngarasa bunga, tapi jauh tina ibadah. Ketahui ku anjeun, panyungkun ti Allah teh. Kunaon istiqomah teh dina salat subuh berjamaah? Kunaon istiqomah teh tina teu daek miluan ngaji waqiah jeung surah Mulk? Kunaon istiqomah teh di dinya? Lamun urang istiqomah di dinya tapi hirup ngarasa bunga, bungahna bunga palsu aja. Bungahna bunga ku nafsu. Nur tawajuh fungsina keur nyangharepkeun urang ka Pangeran. Ti mana datangna, ti mana hasilna minal ibadah war riyadhah. Tina ibadah jeung nyiplin urang kana nafsu urang. Ulah ngadaguan siplinan pasantren hidang sorangan. Jelema hirup nuturkeun siplinan pasantren nalika kaluar di pasantren, jika kaluar di penjara. Ngaran jelema cicing dina jero penjara, tuh alusna aja. Urang di penjara ku karesep nafsu. Matak batur mah kaluar. Min sijni ru'yatil aghyar tina buian ningali kalian di Allah. Ila fadha'it tauhid, ka mana bijilna kana tauhid saperti lapangan. Teu sumpek pikiran. Henteu kasumbat otak. Kunaon otak sok kasumbat? Balikeun ka diri, jauh urang jeung Pangeran. Sina nyang hareup urang ka Pangeran, hasilna nyang hareup ka Pangeran minal ibadah wa riyadhah. Itu. Allati tawajjahu, allati ibadah jeung riyadhah tawajjahu biha ila hadratir rabbi. Anu nyang hareup itu si jalma sairin teh rohilin teh allati riyadhah jeung ibadah tawajjahu anu nyalang hareup itu sairun biha kalawan ibadah jeung riyadhah ila hadratir rabbi ka hadrat rabbi. Kahade ibadahna ulah disangharepkeun kalian Allah, sangharepkeun ibadahna ka Gusti. Jadi madepna teh ka Allah. Ari ngaulaan salaki, ari hate boga lalaki saja. Ai suraseri kakak bogo, padahal di balik semua itu ada laki-laki lain. Itu maksud air gitu. Ngorai ka jelema anjeun ngorai ka Pangeran parah. Baru Allah teh apaleuh kabogo anjeun bisa ditipu, Allah mau bisa ditipu. Itu. Kok jika nu sholat, puasa, tinggal riyadhah, hati hayang beunghar ka Allah. Jadi yang harapna hati teh ka guerilah, hayang beunghar. Surah Yusuf dibaca, hayang payu ka awewe. Qala Yusufu li abihi. Waqiah dibaca, yang harapna hati karena beunghar. Atuh riyadhah jeung ibadah teh sangharepkeun si hate tujuanna eueuh deui kecuali ka Gusti. Fa innal mujahidata bihasabil adat yahsulu minha anwarun fil qulubi. Fa innal mujahidata mangka sanyana anu jihad bihasabil adat ti kalawan ngitung-ngitung adat cek adat mah jihad teh yasulu minha hasil minha tina itu mujahadah naon anwarun pirang-pirang cahaya fil qulubi dina pirang-pirang hate.
Mata anu disebutkeun cahaya tina mujahadah, anwarul mujahadah dan disebutkeun. Ya. Mising can bener ge urang ibadah kudaekna maksakeun ibadah aya cahaya di dinya ngaranna cahaya mujahadah. Ulah ki aing mah salat ge teu eling kalau ngurus salat salah mut kitu. Aing mah maca Quran ge da matak meunang ganjaran teu bener-bener acan tajwidna. Pan meureun make tajwid baca Quran teh hukumna teh wajib. Wal akhdhu bit tajwid hatmun la. Urang maca Quran teh make tajwid dosa aing. Ai bodoh kumahakeun? Bodoh teu diajar, kakarek dosana teu dihampura. Kitu mah bodoh bari ngeureuyeuh. Teu diajar, da Gusti abdi teu diajar, Gusti nu ngabisakeunana, Gusti nu konsistenkeun abdi banget. Itu. Jadi aya daek maksakeun maca Quran. Matak ya. Jalma anu getol mujahadah nafsuna lin ieu mah teu kop hayang dianteur, hayang hees dianteur. Teu mikirkeun sieun ku Allah. Bedena sieun ku jelema nu ngageugeukeun Gusti Allah. Eta mah si eta mah teu kudu digeugeukeun, balas makrifat lain. Balas bodoh ka Allah ya. Jelema males nanaon, ai kahayang geus gede, digawe can pati dewasa, ibadah can kolot teh. Ai kawin geus aya. Mending daftar KTK sana. Gampang ya kawin isuk pageto kalakuan urang amean. Tembongkeun bener urang hayang kawin. Kebiasaan anjeun geus kawin didagokeun karena kebiasaan anjeun memeh kawin. Keur ceulik mun maneh teu tuman salat subuh berjamaah, anjeun kawin nya teu anggar kitu hidup. Mana cahaya tawajuhnya hareup ka pangeran? Itu. Boro-boro teu tuman, nu tuman tadina oge geus kawin kadang-kadang kagoda. Kebiasaan anu matak nuluikeun. Adat Allah, adat menangieun Allah eta teh di lampahan ku urang. Ulah nyebutkeun kawin kumaha kolot tanya ka urang. Teu kudu nanyakeun aing nganggeuskeun nalagasan ieu kumaha kolot aing. Tanya diri urang. Kolot mah ngadoakeun menyepakati. Harus berapa hari lagi? Kudu sabaraha minggu deui, kudu sabaraha bulan deui, harus berapa tahun lagi kesempatan yang Allah berikan kepada kalian untuk merubah sikap Anda. Hirup dituntut sina kolot, da umur memang namahan. Tapi kalakuan bagi memudahkan sabab malines ka diri kunuturkeun ka hayang nafsu. Moal aja, moal papangih jeung ambeuna surga, jelema nu nganteur ka hayang nafsuna. Mana ambe surga dunia? Ambeuna surga dunia yakni makrifat ya, surga makrifat ka pangeran. Moal diberi ambe-ambeuna acan. Naon sababna? Anjeun teu pernah merangan nafsu. Man zayyana zahiruhu bil mujahadah. Papaesan lahir anjeun fa'alaihi tazyinun bi dhuhiril jalid teh papaesanna ku mujahadah perangan anu umum. Perangan anu umum kana migawe hade perangan. Man zayyana zahiruhu bil mujahadah zayyana Allahu batinahu bil musyahadah. Ai panganyaksi sabab caan cadu mising panon ningali gaib poe moal aya nu katempo. Sing paham dah, pangna bisa kasaksi ke sabab aya cacaan, nur cacaan. Mata kumpulkeun eta cacaan. Kumpulkeun. Lapar di kerja. Wiridan, teu kudu loba nu aneh nya. Fatihah dibaca, kadang-kadang sing dulu. Ulah nurut taneutan. Gua batur mah baheula naoso. Salse gaya haripin mah
Hari posisi mahjubin. Jadi misal saya kawas Arifin lah gitu. Ya, mujahadah biasa bil adat yahsulu minha anwarun fil qulubi. Mujahadah kade ya, mujahadah teh diitungna ku adat ya. Merangan nafsu biasana ngahasilkeun kana cahaya. Eta teh biasana teh ada. Dadatangna naon mah cahaya mah lain ku mujahadah tapi ku Gusti matak dihasabil adat ku mujahadah datang nur teh. Ada menyetengar kita di pemahaman tauhid teh oge. Da moal lain bisa ngahadirkeun kana nur kecuali Gusti ngan adat Allah ngadatangkeun nur kana hati urang sabab urangna daek puja kitu. Perangan nafsu. Nafsu nu ngamusuh ka urang, inna syaitana lakum aduwwum. Nafsu nu ngabalad jeung setan. Nafsu nu kudu diriagohan disiplin urang nafsu nu bangun. Lembaga pendidikan mangge barudak anu bangun matak nyiapkeun disiplinan. Al-haqqu bilanillah. Ketika sesuatu yang hak tidak ada aturan, saya libuhul batil bin nidham, akan kalah dengan kebatilan yang tersusun aturanana secara rapi. Batur jadi bangsat sukses, jadi bangsat sabab make aturan. Anjeun jadi anjingan teu make aturan, teu sukses-sukses. Maka kayak bangsat sukses, anjingan teu sukses. Gara-gara naon? Nego ngatur ulah ku batur, hayang beres diri. Nepi kakeun ka muncul hak jieun aturan ku sorangan pikeun diri sorangan. Dari budak TK kudu dituduh-tuduh. Dari budak TK kudu digoro-goro berjamaah. Menjena seumur si Jenny aja digebring-gebring geus jarang makan kabeh. Orang ngebuka di panjangan. Ada ilmu di ponokan kan. Gaya-gaya kiai dari hati-hati bangsa. Yahtaduna biha ilallah, akan mendapatkan petunjuk. Yahtaduna dia ku eta cahaya bakal menang petunjuk. Sisa irin teh Pak Asep ilallahi ta'ala ka Gusti Allah ta'ala. Kapangi petunjuk teh berat. Matakna Quran yang mesti kurang jelas ya. Walladzina jahadu, tinggal ayat jahadu heula jangan saya fina neme lanah bianahu jikso lanah bianahum teh maknana kieu nya ay lanah ja'alannahum tegasna ngajadikeun temenan aing nu agung jeung Allah anwaron mudiatan kana cahaya anu nyahangan ala qulubihim kana hate-hatena si mujahidin nu merangan nafsu hatta ro'ao subulana sehingga bisa ketingali jalan diridhoan ku Allah. Eta nu dimaksud yahtaduna biha ilallah, jelema bakal mendapatkan petunjuk menuju Allah ngaliwatan eta cahaya anu hasil tina mujahadatun nafsi. Tapi kan kumaha insyaallah hatta yasiluna sehingga darah rugi itu sisa irim ilahi ka Gusti Allah. Nu lempang getol mujahadah minimal mendapatkan petunjuk, maksimalna ditepikeun ku Allah. Kitu nya. Sing sungguh-sungguh sing nyaan ngaji sing nyaan, amalkeun ilmu ladang ngaji ge sing nyaan. Wa ta'alluman wa ta'allaman ilman yusahihu ta'atan wa ta'alaman kudu ngajinyaan anjeun jang heru make nun tauhid ngajinyaan
pasangkeun panon, pasangkeun ceuli, usahkeun pikiran wa ta'alum. Kitu mah wa ta'alum ini ngaji mah saini. Kata gek hees. Nang hunyar. Enggak dona bekelai gitu. Ngaji geus mah hari-hari teh dititau ka madrasah juga. Salse aya tamu cenah ka imam pas dipere. Ieu mah katuh tadi sagina sok ngaji ini. Ulah mikirkeun batur are ngawuruk jeung teu na anjeun boga jadwal tadi ngaji ini. Ulah nuntut tugas batur, tugas sorangan tuh. Ieu mah ditolong. Tamu cenah aya kana, mudah-mudahan sing lami amin. So, budak kawe dah hari-hari tadi ditang. Cik yang barudak keur naraon aya nangunya, aya ngahuulang. Garing ngahuulang teh tanpa HP nya. Wayahna geus dikumpulkeun ayeuna. Ngahuulang teh ngalamun naon cek urang. Tapi mubaheun ngalamun kawin di situ terus. Mending ngaji. Jadi kalau isian waktu teh ulah nepi ka mere kesempatan setan ngajakulin ka urang. Kunaon jelema kasurupan kabeh oge sok sanajan teu guguru-gugan, kasurupan akangna ku setan. Wa ta'ala ngajina sing nyaan geura. Ngaji paya ini. Longkeun meurepan kado gitu. Namun kita berempan besok jadi abdi itu pusatkan pikiran mikir asingnya alaman begitu. Eta sirohilin gitu. Wal wasiluna jeung ari pirang-pirang jalma nu warusul lahum eta tetep pikeun wasilin anwarul muwajahah. Ari pirang-pirang cahaya muwajahah. Tade aya anwarul tawajuh, cahaya nu hasil tina ibadah, aya anwarul muwajahah. Naon anwarul muwajahah teh? Aya al anwaru tegasna pirang-pirang cahaya, alati anwar wajahat hum anu datang gitu lati hum kawasilin min hadrati rabbi di hadrat rabbi. Tuh, ari anwarul muwajahah mah cahaya nu datang ti Allah ka urang eta wasilin. Ai anwarul tawajuh cahaya nu hasil tina ibadah. Kabeh ge ya hakikatna mah ti Allah. Ngan sairin mah kudu capek wasilin mah senang tah kitu bedana mah. Jadi lamun urang hayang senang kudu jadi wasilin heula kakarek kota senang. Ieu mah jadi wasilin teu ngan saeng hidup na jero saeng senang. Mun urang rumasa jadi wasilin berarti kudu capek. Sing capek jadi sairin, sing capek jadi sairin. Bebejana jelema lempangan teu capek. Capek cenah hati abdi ge. Kamana leuleumpangan sieun teu tulus kawin desa eta. Loba keneh tanyakan kudu ditaekan ku hate urang. Ulah leuleumpangan di dinya diaturan ku pangeran kitu lihat ku urang. Capek hate neangan pangeran nepi ka keun kahayang bisa salse. Dan nu geus nepi ka pangeran nu salse, nu capek mah nu can tepi ka pangeran. Nyalin urang rek ingin ka Bandung sairin di jalan capek geus nepi masalah saja ngabageun capek mah di jalan komo lamun kapegat macet eta teh awaik disebutkeun cing Imam Ghazali jalan butut eta teh awaik rintangan disebutkeun mata kurang teh kadang-kadang teu bisa soba dina macet teu bisa soba dina jalan butut kan
Tak loba jelema nu putus di tengah jalan teu tulus nepina kana tempat tujuan. Sabab loba masalah. Jadi lamun bahasa kasar mungkin anwarul tawaju, cahaya nu dihasilkeun ladang capek, anwarul muwajjah, cahaya nu dihasilkeun ladang enteng. Untuk ladang enteng disebutna anwarul muwajjah. Ngan wasilin oge eta teh capek heula, nu senang teh naon heula? Capek heula. Maka musonib itu dia nyaritakeun nu leumpah kitu lagi aya hal murid jelema nu buka hayang nanyaan pasti leumpah hayang na memesan moal ngan sakumaha tarikna hayang urang nu sok disebutkeun imah moal bisa ngadobrak kana takdir pangeran mata ulah tetegenan kana hayang nu kacida hayang malaksanakeun ngan tong dipuntangan kitu nya sawabikul himam lataruku aswarol teu kudu ngudag takdir bakal kumaha nu dibikeun ku Allah ka urang teu apal sanes teu kudu ngudag eta kawajiban urang kahayang sing tarik leumbangan keun urusan tugas urang ulah make jeung pipilueun kana tugas pangeran urang boga kawajiban. Ai upidot tegesna diloberkeun itu anwar. Wah, ai ngaran lober tuh balong pinung. Ai upidot tegesna diloberkeun itu anwar. Gelas ya. Asupan cai. Dipikakeun ka modal caina. Eta balas loba ngalemere upidot teh dilemerekeun. Hatta alafuhu subhanahu wa ta'ala sehingga terang itu wasiliku ka Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala jeung maha luhur Allah maka disebut arifin itu sairi mah kahalangan ku rintangan di jalan disebutna mahjubi. Pal awaluna mangkari anu tiharila kabeh anu tiharila teh sirohilin lil anwari ibadahna teh eta tetep pikeun ngahasilkeun cahaya ae abidun laha tegasna ari itu awalun teh abidun eta jadi abid lah pikeun anwar dan kulantaran urang hayang cahaya maka bakal jadi abidna kahayang. Abid kahayang ibadah atuh. Cek cahaya aing datang ka maneh lamun maneh daek ibadah. Aing ngaran abid teu kabejakeun senang jan ti baheula oge. Ngaran hamba sahayang. Anjeun mah teu da laga sayyid mah. Ari posisi abid. Sayyid palsu disebut. Wa muhtajuna jeung meryogikeun mikabutuh itu awalun ilaiha kana anwar lit tawassuli pikeun gawe tawassul pikeun nyieun wasilah tawassul nyieun pelantara bihaku itu anwar ilamak tubihim kana nu diteanganana kana nu disuplihna ku rohili. Jadi cahaya terek dijieun tawassul arek dijieun wasilah supaya orang bisa mencapai apa yang telah dicita-citakan, apa yang dicari selama ini. Namun di tangan wusul, namun di dijieun alat cahaya, maka orang wayana jadi abidna cahaya. Kumaha jadi abidna cahaya? Laksanakeun pagawean nu ngadatangkeun kana cahaya. Ceuk adat datangna cahaya yahsulu bil mujahadah hasilna cahaya teh ku mujahadahna kacida cahaya lagi datang nya datang
Ari nu kadua wa haula jeung ari itu pirang-pirang wasilun ayil wasiluna tegasna pirang-pirang wasilun al anwaru lahu nu tadi malil anwar aya nama al anwaru eta ari pirang-pirang cahaya lahum eta tetep pikeun itu wasilin aya sabitatun lahum tegasna tumetep itu cahaya lahum pikeun wasilin min gueri muanatin tina teu aya kapayahan teu kudu capek teu kudu ribu wa masyaqqatin jeung karipuhan teu payah teu ribu maafana ihim sarta panakna wasilin an hatina cahaya pana teh poho teh aya kana cahaya teu inget gitu. Da teu butuh teh ada geus aya. Da geus aya ya. Anu can aya nu sok ripuh mah inget da can aya. Ai geus aya mah tara sing inget. Geus aya mah pati inget. Lamun can beunang eta ripuh pikiran. Ngalih. Tapi lamun geus jadi mah pandegreug ya. Elah eta rayuan gombal geus biasa pun alamar atuh pan. Da can beunang teh aya teh mini CC4 guys nampi panegreug tapi kaget kata inget ditampina nu penting mah hate bunga da ditarima mayor mah kitu geus kabinina sarere kabinina beda anu can ditarima beungeut tegak murem mah ketempona senyum-senyum ayo pokoknya mah dina WA teh kabeh lambang teh kieu semangat yang dihandapna make caption maju tak gentar membela yang benar diganti maju tak gentar untuk mencapai cinta yang kita harapkan ditolak. Da kaji dah hayangna keukeuh. Da inget keur ngaji baheula talimul mutalim manjada. Ayeuna aing ditolak isuk insyaallah ditolak deui. Maafkan ihim sarta panakna itu wasilin an hatina anwar teu inget kana cahaya da geus boga. Nu can boga so inget teh kabayang-bayang kumaha hayang nanyaan kumaha carana kan gitu geus aya mah teu mikirkeun kumaha carana li'annahum lillah karna sanyana wasilin eta tetep lillahi milik Allah la li syai'in lillahi eta tetep karana Allah la li syai'in lain pikeun naon-naon lain karana naon-naon dunahu lian ti Allah Tudah keur Allah kabeh Allah sendiri ibadahna. Nu tadi mah ibadah keur ngadakan cahaya tuh dah. Misi maksakeun ge lillah, ari cahaya mah rek kapangi Allah na kumaha tuh dah. Sairin ngaran leumpang capek heula wayah. Ngadongeng pan ka budak. Bapa maneh teh baheula ladang capek hayang ka inuman. Legengna luar biasa inuman jual mahal na baheula ka bapa. Itu kan. Tapi pada geus jadi mah anakan gitu. Senang mana gitu. Qala Allah Ta'ala qulillah. Adawa Allah Ta'ala qul. Qul tejang ayat tawajjah. Yang hadap anjeun madep anjeun Allah ka Gusti Allah. Qul di dieu teh madep anjeun ayat tawajjah. Tegasna madep anjeun. Il amar tina tawajjah ya tawajjahu fahuwa mutawajj wa dzaka tawajjah masdar non fil amar yang hareup anjeun ilahi Allah wala tamil jeung ulah conong anjeun ila anwarin kana pirang-pirang cahaya keun be masing masantren ka conong untong conong ila anwarin kana pirang-pirang cahaya wala guairiha jeung teu conong kana lianti itu anwar summa zarhum tuluy ngantunkeun anjeun ka kaum bi khaudihim dina tikrelebna itu kaum yal'abuna bari anu alulin kabeh tikreleb dina lautan nafsu
Lamun urang ti kerebna dina nafsu akibatna ge yal abun uli. Fa ifradut tauhidi mangka arina nunggalkeun tauhid ba'da fanail agyan dina sabab daruksakna pirang-pirang lian ti Allah makhluk teh huwa ya ifradut tauhid hakul yaqin eta disebut hakul. Nah, jadi hakul yakin teh jang ba'da fanail agyan sabada geus eueuh makeru wah dina hate teh ingetan kalian ti Allah boro-boro ka indung ka bapa ka kabogo ka sarangan ge geus eueuh ingetan ieu mah ka bapa ka kolot teu inget ka mak teu inget ka bapa teu inget ka guru teu inget ka babaturan teu inget ka Allah ge teu inget kasa inget nak ka kabogo kage panah disebutna baru yatu masih wallah jeung ari ningali perkara si wallah inu teu betep salih khaotun eta teh teuleum mun urang nempo kalian ti Allah eta teh keur teuleum wala bunjeung ulin hirupna teh heureuy ulin wa zalika jeung ari itu maksud min sifatil mahjubin ari khaot jeung laim teh eta tetep tina sapalina pirang-pirang sifatan jalma nu dihalangan kabeh ku makhluk ka Allah dihalangan majubin dinajaksina ka Allah tasyawufuka ila ma batina fika minal uyubi wallahu a'lam bissawab.